mentok 60 karung gabah. Setelah pakai eco farming panen hari ini dapat 91 kilo. Dapat 91 karung, berarti ada kenaikan 31 karung, Pak. Semusim. Alhamdulillah. Tina per hektar. Tina per ya 3/4 hektar, Pak. Mohon ya, mohon kirang saya hektar oke. Tapi alhamdulillah nembe sakali samusim ya anjeunna tos ngangge eco farming tos ada keningkatan 30 sampai 50%. Terus ia menjadikan imunitas tanaman lebih kuat, menjadikan tanaman sehat, produktif, mempercepat masa panen, sareng meningkatkan kualitas. Dan padi anu disemprot ke eco farming itu si bulir nanti lebih bersih, Pak, lebih bersih, terus si bobot bulir nanti lebih padat. Anu biasanya misalkan sakarung asnil teh paling kiateun 35 kilo upami tening. Upami anu padi ngangge eco farming itu biasa dugi ka 40-42 kilo. Di nu hapana saali teh. Hapana sekali pagi. Alhamdulillah eta abi tos ngabuktoskeun 3 musim di Mekarsari tos ngangge ieu teras alhamdulillah. Terus kemarin menuju musim sadon batur rumah henteu panen. Anu abi mah alhamdulillah tiasa dugi ka 100 bata teh dugi ka 1 ton. 1 ton 200. Nu biasana paling 5 kintal 6 kintal. Alhamdulillah. Tah ya kangge manfaat kangge petanina meringankan biaya produksi, Pak, khususnya pembelian pupuk sareng pestisida. Upami orang ngangge pupuk eco farming, ya pupuk kimiana itu biasa ditekan sampai 75%. Bahkan ke secara bertahap biasa dugi ka 100% ngangge pupuk. Upami sasareun sakintal teh tiasa ukur 3 naon? Sekitar 25 kilo, Pak. 25 kilo. Mohon seperti itu. Terus pembelian pestisida kimiana tiasa dikirangan. Itu dan biasa ngurangan dari karena biaya. Terus menjadikan alternatif pemupukan berimbang, saya menekan pemakaian pupuk kimia sintetis 75 sampai 100%. Nah, iya Pak Ji. Iya prinsip pemupukan kedah memenuhi 5T. Kahiji tepat jenis dalam artian jenis tanaman musiman sareng tanaman tahunan itu benten. Upami anu musiman seperti padi atanapi sayuran anu umur-umur pendek. Entah itu penggunaan pupuk eco farming kangge kana daun itu terkedah difermentasi. Mung upami kangge kana lahan mah difermentasi. Eta bentena. Upami kana ieu seperti tanaman darat kana kapol. Kapol, tahu upami kapol mangga anu difermentasi oge kiat kapol. Alhamdulillah, abdi ge kamari dicobi kana kapol 2 kali semprot. Pas kamari sasi Agustus panen. Nah, janten si ieu teh full, Pak. Si buah teh. Mohon si kembang teh. Pengeplosnya. Tengeplos. Anu saya nu hafal gini. Ya alhamdulillah. Mereka tetet. Tanya kedah tepat sasaran, sami tadi tanah mah difermentasi, tanaman mah cekap eco farming ngadadak dicairkeun kana kucai biasa atau kucai daogan, simpen 15 menit sampai disemprot. Ieu tepat cara bade disiramkeun atau napi bade semprot kana daun atau napi disiramkeun kana tanah itu tiasa. Tepat waktos dan di dia tiap tanaman aya jadwalna, Pak, jadwal aplikasi kangge tiap-tiap tanaman. Margi eco farming ya teh teu mung saukur kangge padi wungkul, tapi kangge segala jenis tanaman tiasa. Nah, janten ieu pupuk all in one, Pak. Yang satu untuk semua. Nah, jadwal penyemprotanana tabuh 7 dugi ka tabuh 10 enjing-enjing. Upami sonten itu tabuh 3 dugi ka tabuh 5. Ieu mah carana jantan eco farming dilarutkeun. Ieu bahan pelarutna anu tiasa diangge kahiji urin kelinci atau napi urin kambing. Anu kadua air tetes tebu. Pamitaya ngai cai kalapa. Cai kalapa seueur tadi. Seueurnya. Nah, cai kalapa we. Paminta ngai cai hujan atau napi cai biasa. Ieu nu tiasa diangge. Ya Pak, tanaman-tanaman anu tiasa ku urang diangge nu paling luhur padi, Pak. Tadi seperti ku simpulin didugikeun dina H-5 itu ku urang disemprot. Mungkin yang dinten tos tandur terus orang ngawurnya dina saminggon genep dinten antara bisa minggu sok diawur nya nya. Mohon. Tangkep. Jadi mah dilewek lah. Oh dilewek tadi kok. Dicornya. Oh dicor. Lamun aya nama tos diawur aya nama tanggal pisan. Langkung jahat ya Pak, babe yancornya. Engke mah cekap diawur wungkul, Pak. Kangge ngarangsang wungkul.
Nah, oke, dina 7 hari berikutnya berarti dina hari ke-14 atau tandur semprot iku eco farming anu ngadadak. Terus kayak dina dinten ke-28, 42 sareng 50 genap. Janten sausum penggunaan pupuk eco farming itu 5 kali sareng lahan. Janten ai pertama mah hasil fermentasi tadi fungsina teh kangge mengurai bahan organik ke anu aya dina lahan. Terus sareng menyiapkan makanan sakeacan padi ditanam. Janten begitu cepet tuangan terus nyampak Pak. Ente layu heula ente gering heula gitu. Jadi langsung seger. Pami di dia menanam padi bini sok sabaraha dinten Pak? Salawe, warna-warna Aya 12 saya anu 2 minggu salawe 30 anu 14 hari aya. Anu langsung saya memang anu muda aja Pak nya. Muda, Anu muda janten dina proses pengakaran oge moal kahambat heula upami anu muda mah janten engke nganakna langkung maksimal. Mangga lalang perkawis eta mah tiasa dikombinasikan tapi diperbaiki ku para bapak sadayana anu langkung paham gitu nya. Aya teras kangge kacang-kacangan, teras kangge kana sayuran, mangga, bari ka jahe di dieu Pak aya jahe. Jahe ohon teras tanaman-tanaman keras Pak anu tahunan. Sepertos misalkan para bapak gaduh duren anu lami itu berbuah pala ahon tanu gitu ya tiasa pisan Pak. Pala lada coklat kopi marian kana korma ge tiasa ieu kana lengkeng mangga sami mangga ieu tiasa diaplikasikeun duren mungkin tiap cara-carana kangge tanaman keras itu benten Pak. Upami misalkan duren kadu atau bang duren bang tak kadu mah si ya nanti anu kenging fermentasi tadi Pak anu dicairkan karena 1 liter cai kelapa mohon disimpan 3 sampai ke 7 hari mungkin tina 1 liter eta candak 50 mili per tangki anu 14 liter pumi hoyong Abdol 100 mili jantan ke sa ieu teh 10 tangkieun pasikeun kana per pohon itu 2 liter. Bade di tos dibobornya banyak terus dibersihan. Bade kana kalapa, bade kana kadu itu biasa. Ada 2 liter per pohon. Bade sistem di bolongan biopori, misalkan ada lubang opat titik per pohon. Nah jarak 1 meter lah tina pohon. Mohon tangke kantun diceborkeun kadinya. Cebor. Langsung praktis salasna. Nah ieu panten anu kedah diperhatoskeun dina penggunaan pupuk eco farming ieu margina sifatna bakteri hidup mohon janten ieu teu tiasa atanapi teu kenging dicampurkeun sareng bahan pestisida kimia. Janten penggunaan aplikasina dina penyemprotan teu kenging dihijikeun. Tangkina oge kedah bersih tina bahan-bahan kimia. Langkung sae khusus cenah upami teu aya tangkina dibilas heula dibersihan dugi ka steril. Terus upami misalkan terpaksa di lahan itu ngangge pestisida kimia itu kedah aya jeda waktos 7 dinten satu acan penggunaan eco farming. Kan aya jeda waktos supados bahan kimiana tiasa terurai atanapi menguap. Nah, jantan keuntungan kelebihan penggunaan pupuk eco farming seperti itu Pak. Mangga sate acan di lajang bila anu bade ditaroskeun. Mangga Pak. sok kambian Jedana eta Pak upami nyemprotna. Jeda Nyemprot menggunakan eta jeda kana upami kana padi gitu. oh Turanana mohon ditanam dugi ka panen. mohon. Jantan tadi didugikeun upami dina padi tos persiapan lahannya, tos macak tos digarit, tos rata lah. Eta digarit oge tos rata tah. Kirangan caina dugi ka macak-macaknya nya teu kenging aya cai ngocor atanapi kaluar. Oke, di penyemprotan eco farming ieu 60% kangge lahan, kangge tanah, 60% tina eco farming anu tos difermentasi tadi. Jadi 60% genep bagian itu kangge lahan. Terus engke saatos tandur 2 minggon saatos tandur disemprot deui ku eco farming anu ngadadak eta mah janten Bapak engke nyiapkeun eco farming 3 gram kangge 1 tangki
cairkeun teh kangge disemprotkeun karena tanaman. Mungkin 2 mingguan berikutnya semprot deui ngangge ekoparming anu ngadadak. Enten selang 2 mingguan Pak. Oh, 2 minggu Oh, gitu. 14 hari, 28 hari, 42 sareng 5 genap. Enten 2 minggu sakali nyemprotna. Terus kitu upami kangge dina pare. Mangga. Nuliskan enggak, Pak? Anu Konven kayak gitu. iya. Kema ya petunjuknya. Ya betul tuh saya. Kena hari cerat tapi udah wajib. Ya, kota Kang, beli Overdosis nggih, pare. Iya Pak. Ayo Anu iya berita. Anu panen raya. Iya kan? oh iya Pak Dede. Agengan. Ini ada saya. mencari perantara.